Alhamdulillah huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Soimin soimat wal mutakifin, alhamdulillah pada hari yang ke-25 ini kita masih diberikan kekuatan oleh Allah untuk selalu ada kesempatan tolabul ilmi. Bagi yang mungkin pada saat ini belum sempat untuk melakukan itikaf, maka mudah-mudahan tidak mengurangi pahala, dan bagi yang sedang melakukan itikaf mudah-mudahan sesuai dengan harapannya Lailatul Qadar akan sampai kepada mereka. Di Islam tidak boleh ada sebuah amal menjadi kosong, karena setiap bilangan kalau dikali 0 maka itu hasilnya 0. Orang yang memiliki amal masing-masing memiliki potensi-potensi yang terbaik. Kata Rasulullah, apabila ada orang yang dia seperti kusut rambutnya dan badannya itu kumal, maka Anda jangan menganggap orang itu tidak memiliki nilai. Ada kemungkinan doa-doamu ternyata lebih diijabah doa mereka dibandingkan dengan dirimu. Jami teh kulehe nya katingali cek urang teh ni teu pararantos. Kade Bu, eta teh boating doa manehna leuwih diijabah tibatan urang. Karena orang berdoa kepada Allah tidak mengukur bagaimana orang itu miskin dan kaya. Cantang tu pejabat doana dimakbul ku Allah, tapi mungkin wae jalma nu sangsara doana diijabah wae ku Allah. Luqman bin Hakim pernah membawa anaknya, lalu kemudian setelah itu berdialog, ya abati, wahai ayahku, alhamdulillah ya, kita katanya bisa tahajud, kita bisa bersaum, tapi melihat orang lain tidak seperti kita katanya. Lalu kemudian kata Luqman, jangan kau berkata seperti itu, karena nanti amalmu jadi kosong. Tuh tinggali abdi masih bisa tahajud, batur masare, temenang eta teh. Lamun ibu rek bapak erek muji amal sorangan tong bari maledog batur. Urang mah sok lamun muji amal sorangan teh sok bari maledog batur. Urang mah tingali cenah. Tamat cenah puasana ge batur mah tingali teu tararamatkeun bae. Karena itu jadi bukan ria dan sum'ah yang membuat amal itu jadi rusak. Ngomong begitu saja itu udah kosong, Pak. Itu udah kosong itu. Tinggali urang mah alhamdulillah na bisa itikaf, batur mah teu bisa, entong nyarios kitu. Entong. Kenapa? Karena masing-masing memiliki amal yang berbeda. Tuh tinggali urang mah bisa sajud bisa poe cenah. Batur mah cantang tuh saayat ge. Itu enggak boleh begitu. Kenapa? Anda memuji diri, melempar orang lain itu menjadi 0 amal kita. Makanya wajah yaumal qiyamah, datang pada hari kiamat, kemudian dia kaget. Kenapa? Begitu dia inginnya mendapatkan surga, cek Allah teh wayahna tuh dikaditukeun heula naon, maneh teh loba amal tapi loba 0. Kenapa? Karena itu persoalannya. Bukan ria, bukan. Ria mah beda deui. Bukan ria. Ria mah berat, sum'ah berat, ujub berat. Ieu mah ukur nyarita kitu hungkul. Lamun teh ku abdi cenah da moal beres teh cenah, masjid deh. Kitu eta teh. Jadi padahal bukan harus seperti itu. Ini mohon untuk diperhatikan supaya nanti jadi amal kita betul-betul ada di yaumul qiyamah. Sakaradik Pak sebenarnya sakari itu Bu, teu bararadag anu mawa jadi ti soledat mah lain ku batu badag, ku naon, ku ti kotok sakitu we. Jeung eta teh leuwih rujit tibatan ngajajak naon gitu kan nya. Kenapa? Karena emang seperti itu. Jadi kita berdoa kepada Allah begitu ya. Inilah Bapak-bapak, Ibu-ibu. Jadi bagi orang yang sudah punya beramal soleh, pujilah diri kita di depan Allah, tapi jangan melempar orang lain. Jadi lamun urang yakin ibadah urang nu bener tong maledog ibadah batur keun bae. Antep we. Nah tingalinya
Naon tinggal urang mah tinggal geus nyunah cenah, batur mah cantang tuh. Jangan begitu, kan nu urang we benerkeun. Kalau Anda yakin Islam itu agama terbaik, jangan melempar agama orang lain. Biarkan aja. Kan weda. Ka surga jeung ka neraka mah geus aya katang tuanana. Begitu Bapak Ibu. Ini bekal karena nanti ini injury time karena ya ieu teh student death ieu teh Pak. Tadina sugan teh Persib derek menang terakhir teh. Hari pek teh eleh jadi we Hanas abdi teh cenah teu itikaf kitu geura. Eta mah kamar ya hati-hati geura. Abah bade ka mana cing teh kaluar keur itikaf. Ya cenah usah dah yang laju heula Persib, cicing di masjid itikaf. Mun cenah karasal kitu. Ya gitu. Iya gitu student death ini teh. Tadi napi geus kabayang we terakhir teh keur bulan puasa mainna sigana diijabah ku Allah. Ari pek teh eleh jadi ngaharulang. Jeung elehna teh di ku Persikabo. Nah usah apal, pan apal kan keur teu iktikaf. Begitu ya. Begitu ibu-ibu Pak ya. Sekarang kita akan kaji tentang perusak tahniah di Idul Fitri. Naon we nu ngaruksak tahniah? Tahniah ini adalah berdoa kebaikan karena mendapatkan sebuah kebahagiaan. Itu namanya tahniah. Kebalikan tahniah namanya takjiah. Berbelasungkawa diiringi doa karena dia sedang mendapatkan ujian dan musibah. Itu takjiah namanya. Dulu ataupun dulu zaman Rasulullah orang tahniah itu bukan Id saja, bukan Idul Fitri, Idul Adha saja. Kenapa? Karena dulu mereka ketika bertemu ba'duhu beli ba'din, setiap orang bertemu atau setelah dia itu pulang umroh, pulang haji, mereka melakukan tahniah. Ada yang melahirkan, ada yang menikah, kemudian mereka tahniah. Kalaupun anaknya sukses, dia juga tahniah. Kenapa? Karena mengungkapkan rasa bahagia. Punten Bu, lamun ibu dikantunkeun ku salaki tahniah tahjiah. Nya mangga we kudu dijawab heula, kudu jujur. Ya? Iya itu kalau ibu merasa bahwa itu adalah musibah dan ujian itu takjiah. Tapi aya deui ibu-ibu teh begitu maot salakina teh alhamdulillah Ustad maot salaki. Nah cing teh ngadon alhamdulillah mun abdi teh rumah tangga teh rudet. Asa nyeri wae kana otak cenah alhamdulillah geus maot mah asa plong gitu. Artinya musibah dengan ujian itu juga dia kebahagiaan kan tergantung personalitinya kan beda-beda itu kan personalitinya ya. Bagi orang yang berpisah dengan pasangannya ada kemungkinan dia takjiah, ada juga kemungkinan dia tahniah. Kenapa? Karena personality orang mewadahi masalah berbeda-beda. Ayeuna ge lebaran teh teu sayana bunga Pak. Aya nu rudet atuh lebaran atuh. Nya, ulang-ulang wae mun cenah Ustaz can boga baju lebaran. Tuh, tinggal ngahulang rek lebaran teh. Ya, jadi nanti konsepnya tahniah itu adalah mengungkapkan rasa bahagia pada saat kita mendapatkan sesuatu lalu diungkapkan dengan bahasa-bahasa kebahagiaan. Rata-rata doanya taqabbalallahu minna wa minkum atau doanya barakallahu laka wa baraka alaika. Itu juga sama. Itu namanya tahniah begitu. Bapak ketemu teman, ibu ketemu teman lama, begitu gabruk, aduh senang nih, barakallahu laka, itu tahniah, bahagia karena apa? Karena kita tidak bertemu lama, lalu kemudian muncul kebahagiaan, tahniah itu. Tapi itu kudu hajat ya taman. Make jeung hajat walimah para papangih jeung babaturan. Ya cukup kenapa? Karena kalau tahniah itu refleks, dia menyajikan sesuatu untuk memberikan sebuah kebahagiaan. Saya kira itu. Jadi ketika bertemu ada dua bahasa yang sering diungkapkan dalam konteks tahniah. Pertama taqabbalallahu minna wa minkum plus sampai di sana tidak ada tambahan yang lain. Yang kedua adalah barakallahu fikum atau barakallahu laka wa baraka alaika. Ya. Aya nu teu nyambung. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, teu nyambung ieu teh. Kenapa? Karena minal aidin wal faizin itu bukan terjemahnya mohon maaf lahir batin, bukan. Teu nyambung. Jadi minal aidin wal faizin kita kembali bahagia begitu. Makanya dalam konteks bahasa Arab, bahagia itu ada sa'adah, ada muplihun, ada parhun, ada faizun. Makanya inna ashabul jannati humul faizun. Kenapa? Karena kebahagiaan puncak itu namanya faiz. Coba lebaran bahagia puncak, kenapa? Faizun itu. Wah luar biasa. Penghuni surga itu adalah apa?
Ashabul jannati humul faizun. Itu puncak sekali kebahagiaannya. Oke, di rumah tangga mah disebutnya saadah. Lamun ibu bapak beres ibadah disebutkan naon parhatun, ya. Itu bedanya. Kalau kita orang mendapatkan hidayah itu namanya muflihun. Jalmi nutara sholat terus sholat bunga hatena, itu namanya muflih. Orang yang tadinya beragama A kemudian berpindah kepada Islam itu namanya apa? Muflih. Ulaika ala udam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah, jadi ketika bapak ibu bertemu nanti ya Idul Fitri kan orang membungahna ge tos ti malaman Idul Fitri. Eta ge nu bunga. Malah naon margi tahun ayeuna aya bahan rada lumayan deui anu teh Pak. Aya bahan kospinal ini teh. Seperti tahun sabaraha geuningannya pengumuman dari pemerintah ini isbat nanti akan menentukan apakah jadinya dulu itu Rabu dan Kamis. Ini persis seperti sekarang ini. Karena ada yang sudah memutuskan hari ini, kemudian ada yang menunggu isbat. Tak tahun sabaraha geuningan urangnya, ya teh hayam rek dipencit sieun can lebaran gitu. Ari dipencit sieun can lebaran, ari teh dipencit sieun isuk lebaran. Tahun sabaraha teh nepikeun ka hayam teh ngadaguan isbat. Ya tuh hari rek dipencit hayam mending ngadaguan isbat atuh. Eta pun Pak rek dipencit ayeuna kesana isbat heula kitu. Da isbat mah keur nangtukeun isuk lebaran lain keur mencit hayam. Eta begitu pengumuman, begitu pemerintah mengumumkan Idul Fitri jatuh pada hari Rabu, langsung taraweh bebas, nang-nangan hayam kencar. Jadi we kaditu kade jam 12 karek katewak. 12 wengi ada eta tuh. Mata kata nikmat teh sampai kamari sim kuring Ustad abdi jeung pun lanceuk cenah. Rek cerai nah beda wae lebaran. Coba ge apa beda lebaran nebikeun ka hayang cerai. Mun cenah abdi Kemis pulang cek Jumaah. Abdi Rebo cenah pulang cek Kemis. Kitu we cenah abdi teh. Asa teu bahagia cenah lebaran beda wae. Abdi ngupat pulang cek ngahulang. Abdi ngahulang pulang cek ngupat cenah. Pan ieu cenah ieu teh da bahagia teh beda-beda atuh. Nya aya pangaruh geuningan. Aya pangaruh teu enteng Pak. Kade bisi bohong Bu. Eta aya urang Ciamis langsung ka sim guring. Ustad abdi bade pisah jeung pulang cek. Beda wae lebaran cenah. Gitu. Tah matakna eta teh pangaruh eta teh. Nya mudah-mudahan lah. Nya mudah-mudahan ya gitu. Tapi alhamdulillah urang mah nu penting mah tanggal 1 Syawal we. Bae beda poe mah nu penting 1 Syawal. Jadi begitu kita tahniah Pak Bu, kita tahniah, lalu kita ketemu orang nanti di bulan ataupun Idul Fitri dan itu diucapkan lepas Id ya, lepas Id. Karena kan kita belum beres itu persoalannya. Kalau sebelum Id itu kan belum beres, kita masih itu. Begitu nanti bertemu ataupun nanti di WA atau apa, taqabbalallahu minna wa minkum. Jadi lain gabrug nyangakeun kasalahan abdi. Cek ieu teh mangga ditampi insyaallah. Nu ieu ge sarua abdi geus. Jadi cili sarenkeun dosa. Atuh bulan Ramadan teh lain baresih ngadon laloba dosa. Ataupun tahniah itu bukan meminta maaf, bukan, tetapi mengungkapkan rasa bahagia. Begitu. Karena apa? Karena setiap orang di waktu Idul Fitri itu sudah dimaafkan oleh Allah. Kan doanya ada Pak. Innallaha afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu sudah dimaafkan oleh Allah. Bersih Bu jelema teu garoreng hate bulan tanggal 1 Syawal mah, tanggal 1. Tanggal 2 geus beda deui we. Tanggal 1 mah bersih atuh Pak jalmi teh ungah tatangga ka dieu heula cenah ieu tinggal. Bilih bade kangaleut teh lah aya kue cek urang teh. Wios da gaduh di bumi ge. Da bulan nu lain mah tara aya sugan culak calukan kitunya. Karena apa? Karena ini kebahagiaan manusia itu responsibility-nya sangat luar biasa. Jadi tahniah ini akan diruksak dengan beberapa faktor. Nah, ini akan ada yang merusak kebahagiaan orang itu. Jadi ulah nepikeun ka injury time nate jadi eleh. Ya. Yang pertama adalah apa? Apabila zakat fitrah tidak disampaikan sesuai waktunya, itu merusak tahniah. Zakat fitrah harus disesuaikan dengan waktunya. Waman addaha qabla sholat fahuwa zakatun makbulah, waman addaha ba'da sholat fahuwa shadaqatun minas shadaqah. Itu jelas dalilnya. Menunaikan zakat tidak sesuai waktu dari Rasul itu menjadi perusak tahniah kebahagiaan kita. Makanya ibu bapak titipkan zakat kepada yang zakat fitrah kepada yang menyampaikannya sesuai sunnah. Sesuai sunnah. Namun sababna lebar.
Da zakat fitrah mah teu gede ngan 2,5 kilo. Ngan eta teh bakal mangaruhan tu'matan lil masakin mersihan puasa urang. Kita tahniah bahagia. Kenapa ditutup dengan zakat fitrah? Jangan sampai kita dititipkan kepada lembaga-lembaga yang dia menunaikannya tidak sesuai aturan Rasul. Kenapa? Karena kan sudah jelas dalilnya. Waman addaha qabla sholat fahuwa zakatun makbulah, waman addaha ba'da sholat fahuwa shadaqatun minas shadaqah. Ba'da sholatil subhi qabla sholatil ain. Tunaikan. Da moal ageng paragi zakat fitrah hungkul. Atuh cenah da kumaha dibagikeun tos ieu mah cenah moal kaburu. Kan parage zakat fitrah pan loba sedekah jeung zakat nu lain mah atuh bagikeun iraha wae ge meunang eta mah. Ngan zakat fitrah mah sesuai dengan aturan. Kenapa? Karena ini bisa merusak nilai-nilai. Ending kita menjadi tidak bagus ketika ternyata zakatnya tidak dimakbul. Zakatnya tidak diterima. Ya, gini Bu ya. Pak, jinten hiji eta kanggo niatan supaya urang ke nitipkeun zakatna ka mana? Cing jelas. Kita ibu bapak lamun bade nunaikeun zakat wartoskeun ieu zakat mal, ieu zakat fitrah supaya engke panitia leres engke ka mana nyalurkeunana jeung jam sabaraha. Da model kieu we ari kan kurban teu kenging Pak langkung ti tanggal hijri atau tasyrik kan sudah tidak boleh. Kan hari tasyrik 10, 11, 12 segala kan tidak boleh keluar dari itu. Kenapa? Zakat fitrah juga terikat waktu. Terikat waktu. Itu pertama ya. Yang merusak nilai tahniah ini dalam kitab, saya baca di dalam kitab-kitab Al-Fatawa, kemudian Al-I'tiqad fil Masyair, itu ternyata ada bagian-bagian yang merusak tahniah orang di Idul Fitri. Kemudian yang kedua, tidak boleh saum pada hari Id. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-saum fi yaumil Id. Tidak boleh sengaja saum pada hari Id. Tong wakang ngodoan tanggal hiji mah. Nya, kewe. Ustaz eta kumaha lamun tanggal 2? Tanggal 2 mah boleh. Tanggal 2 boleh. Kenapa? Karena tanggal 2 itu walaupun di kalender merah karena itu sudah diizinkan. Kalau kita mau puasa. Makanya kenapa Idul Fitri dianjurkan makan dulu sebelum berangkat untuk menunjukkan di hari itu enggak boleh ada puasa. Begitu aja. Itu enggak boleh ada puasa. Ya. Rasulullah mah bade angkat ide ngaleueut heula 3 korma. 3 korma sareng cai herang leuit lah nya urang meureun 3 ieu we 3 kupat segledek ieu tah engke balik id da 3 deui kitu we teu naon mengpeung we ieu mah mengpeung dikengengkeun dan ke mah pan teu kengeng. Kenapa? Maksudnya kan sebelumnya tidak boleh. Kenapa Ibu? Karena ada kebiasaan orang-orang jahiliyah ketika datang Id itu biasanya mereka itu meraya ataupun mereka itu puasa. Itu puasa begitu Pak. Orang-orang jahiliyah itu biasa puasa di Id. Mereka justru membebaskan di luar Id. Makanya ketika Rasul datang, Rasul melarang tidak boleh sengaja di waktu Id itu berpuasa, nggak boleh. Buka besok tidinya, tina naon. Dan di sini ada sebuah kebahagiaan. Manya bahagia mau kudu naon, kudu katinggal ngagayem. Manya bahagia jamedud. Artinya apa? Di sini dibolehkan untuk orang melakukan itu. Kemudian yang kedua. Ya, yang ketiga, jangan menyengajakan ziarah di waktu Id. Ya, jangan menyejaga atau mengejaga atau jadi ulah ngahajakeun. Kenapa? La taj'alu buyutakum kuburo wala taj'alu qabri 'aidan wasallu alayya fa inna sholatakum tabluguni haitsu kuntum. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Itu kan udah jelas. Wala taj'alu buyutakum kuburo. Jangan kau jadikan kuburan itu kubur atau rumah kalian seperti kuburan. Artinya rumah itu harus dipakai sholat dan dipakai baca Quran, begitu maksudnya. Lalu wala taj'alu qabri kata Rasulullah, dan janganlah kalian itu jadikan kuburanku itu aidan. Idan itu sebagai perayaan Anda menziarahi khusus. Saya tidak sempurna kalau tidak berziarah ke kubur Nabi. Nah, begitu.
Nabi hanya mengajarkan kalau Anda mau menziarahi kuburanku cukup fa inna sholata shollu alayya, silakan bersolawat aja. Tetapi kalau dia menjadikan id itu sebagai ziarah kubur itu sebagai id, itu nggak boleh. Ziarah kubur sebagai id. Sekali lagi ya, bukan tidak boleh atau tidak boleh hari id ziarah, tapi menjadikan ziarah kubur itu idan, itu bedanya. Kartos teh Bu, ibu tong ngahajakeun ziarah kubur teh eta teh sebagai hari perayaan gitu. Artinya dia tidak mau ziarah di luar Idul Fitri, nggak mau. Kenapa kan? Karena sengaja menciptakan id kan nggak ada Pak. Bapak Ibu nggak boleh kan menciptakan id. Kenapa? Karena id itu kalau tidak Idul Fitri Idul Adha, kemudian Idul Yaum adanya Jumatan. Lalu makanya jangan menyengajakan id yang sudah ada dibolehkan oleh Nabi dijadikan sebagai sarana untuk ziarah. Begitu maksudnya. Kalau ibu bapak mau ziarah pada waktu id itu mah beda lagi. Kayak bisa salah paham ya, bisa ya viral lain naon ya. Ya. Ustad, abdi mah sana bade ziarah, mung abdi kaleresan aya waktosna lebaran, pan lain ngahaja lebaran. Yang tidak boleh itu Anda menjadikan id itu ataupun atau ziarah itu sebagai perayaan Anda, begitu kan. Sebagai id Anda. Makanya kata Rasulullah, wala taj'alu qabri idan, jangan kau jadikan kuburanku sebagai apa? Bahwa Anda menjadikan sebuah tempat kalau Anda itu kalau tidak melewat itu tidak merasa afdol. Nah, apa yang menjadi permasalahannya? Karena ibu bapak coba anu disebut id naon? Anu disebut id naon? Id itu yaitu apa? Kalau ada orang yang itu qasdu makanin wa waktin muayyanin, menetapkan waktu dan tempat tertentu, baik itu bulan ataupun tahun, itulah yang disebut pabi makna idan. Makanya dalam kitab Al-Fatawa ya itu disebutkan walaisa tahsis ziyaratul maqabir yaumal id. Oh, itu jadi masalahnya. Entong ngahususkeun ziarah teh bisa nah ataupun kita mengkhususkan bahwa ziarah itu di id itu. Tapi kalau Bapak Ibu mau ziarah silakan. Kenapa? Fa inna ziaratul kubur tudakkirul maut. Karena ziarah kubur mengingatkan kepada kita. Ngan engke lamun ziarah ulah selfiean. Ieu mah di kuburan teh ngadon kikian we jetrek. Alhamdulillah sudah berziarah ke kuburan orang tua saya ya. Semoga dia langgeng abadi di akhirat. Terima kasih jepret. Ya. KB keluarga ngariung jepret, bukan itu. Kenapa? Siti Aisyah ditanya, mata kulu fi ziyaratil kubur, apa yang harus dibacakan ketika dia ziarah kubur? Assalamualaikum ya ahlad diyar atau darul mu'minina, darul qaumil mu'minin. Itu kan ada doanya. Jadi itu ari ziarahna Pak Arasub kaditu ka kuburan Bu. Kemudian dia lupa doa, ari anu teu pokona jadi itu. Bukan tidak boleh ziarah, tapi ziarah harus menjadikan sebagai pedoman bagi kita bahwa kita akan menemui seperti mereka. Jadi ngingetkeun maut. Jadi di kuburan lamun ziarah ieu mah bala kecerekan susurion awul-awulna jadi gitu. Sok tinggal pagaya-gaya. Bukan begitu. Silahkan ziarah, silahkan. Untuk mengingatkan kita bahwa kita juga akan sama seperti mereka. Dan Siti Aisyah ditanya, apa yang ditatakan atau dibacakan ketika orang ziarah? Yaitu Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin. Itu kan ada. Ya, wa inna insyaallah lahikuna bikum. Ini kan udah ada doanya. Eta bacakeun ku urang. Nya punya, Pak. Setelah itu pulang, udah. Setelah itu pulang. Walaisa tahsis ziaratul kuburil muayyan, dan tidak ada tahsis kekhususan untuk menziarahi kuburan siapa. Enggak ada. Mangga we ka kuburan saha we? Eta sakitu urang ngaliwatan kuburan diliwat we dari kaditu abdi mah. Apa eta kuburan gigireun mun da sanes nu ieu abdi mah hoyong kaditu. Kenapa jadi begitu? Sampai mah Abu ya. Ibu bapak coba masih ingat-ingat gak? Kuburan orang tua kita, kakek kita mungkin sudah lupa Pak.
belah mana geuningan ieu tempatna nya. Terus di mana itu di kuburna, da teh geus rata kuburan teh. Begitu kita masuk ke kuburan ke TPU itu, kemudian kita ngadoa we. Erek kuburan saha we anu katingali sakitu we. Nya. Ini maaf ini Pak, maaf ini sekali lagi, bukan tidak boleh ziarah, tetapi Anda menetapkan ziarah sebagai Id itu yang tidak boleh. Dan Anda menyeganyakan ataupun sengaja untuk Id pada waktu itu atau untuk berziarah pada waktu itu yang tidak ada. Silahkan ziarah bebas kapapun, kabeneran we, perena harita sakitu we. Hayang Id atau hayang non hayang ziarah begitu. Dan ibu bapak kapan saja waktunya mah gawe bebas. Tidak, jangan terikat. Yang tidak boleh itu mengikat itu aja gitu Pak. Yang tidak boleh itu mengikat. Rada ya Bu ente ieu teh kayaknya bilih salah paham. Bilih salah paham. Saya malahan menganjurkan, malahan anu imah lagi gireun kuburan mah ngapoe. Sumun kan ayahnya geuningan imah teh di luhureun kuburan. Nepikeun ka bakat tingku geus layet jeung kuburan da nepikeun ka tarang ngadoa. Da geus layet atuh ngapoe papanggih jeung kuburan atuh Pak. Kudu nage assalamualaikum meureun ngapoe tukal ditu ka dieu jeung sapoe sabaraha kali meureunnya pulang anting tungtuna mah geus bae teh kudu ngadoa. Sakalieun we 3 tahuneun kitu ngadoana teh. Ya kan orang yang rumahnya sepinggiran kuburan lalu lewat kuburan ini gimana? Kan dia ziarah itu kan. Ini juga ada ziarah. Ziarah itu apa? Ini melewat ziarah itu. Ziarah itu lewat. Ya. Jadi kalau dia itu bukan lewat lalu menetap itu bukan ziarah namanya. Udah ya itu. Ya, sekali lagi silahkan berziarah untuk mengingatkan kita mati. Tetapi jangan mengkhususkan waktu, tempat, dan kuburan siapa, itu aja. Mangga semampu kita. Ustaz kumaha lamun abduh henteu ziarah? Nya mangga we. Teu nanaon. Dan teu jadi patokan atuh. Abdi cenah kumaha lamun caralik we di bumi? Caricing we atuh. Daripada mikiran kok mau jeung jauh ziarah teh kudu ka mana gitunya jeung macet. Nah begitu, tapi doakan saja dari rumah. Allahumma gfir lahu warhamhu wa akrim nujulahu wa wasim adaqalahu. Ya Allah, biasanya tahun kemarin orang tua saya ada, tahun ini mereka sudah tidak ada. Mudah-mudahan dia diampuni dosanya oleh Allah. Dan kami akan dipertemukan kembali dengan mereka di tempat yang lebih mulia. Begitu aja dari rumah. Ya. Sim kuring ge sarua ataupun bapak tos teu aya biasa we. Ya. Begitu Pak ya, itu berarti Pak 3. Kemudian yang keempat, yang merusak tahniyah yang keempat adalah apa? Jangan meminta-minta di waktu Aid. Tidak boleh meminta-minta di waktu ini. Kenapa? Karena barang siapa yang dia meminta-minta pada waktu Aid, maka dia nanti pada yaumul kiamah wajahnya akan dihilangkan dagingnya pada hari kiamat. Laras Bu. Kenging. Ada itu sesiwa sok mere duit. Kali itu temen. Tong ngajurungkeun budak ngarah dibere ku batur entong. Biarkan aja. Tapi kalau orang lain memberi kepada dirinya itu gak masalah. Yang tidak boleh itu sengaja meminta-minta. Gak boleh. Mata ustad mati ayeuna keneh mun rek menta. Moal ngadagoan Id. Naon sababna da teu meunang. Can aya nu mere THR ya, tah ti dieu we. Ya, makanya kalau di Id itu kan ada. Nah, kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan ya karena ternyata barang siapa mazalar rajul, terus orang itu dia yas'alun nas, dia meminta-minta pada orang itu hatta yati yaumal qiyamati laisa lahu fi wajhihi majra'atun. Dan ternyata dia terus minta kali tujuh, minta kali tidak ada nanti pada hari kiamat kecuali wajahnya, si daging wajahnya dicapot oleh Allah. Sok ayahnya jangan gitu, gabruk jeung urang, can THR. Ya. Lain cili takobalallahu. Malah anu gabruk gitu, ngodok gara kasaku urang Bu. Ngodok kasaku urang Pak, ditinggal rasya beak duit. Naon deh keun bae cenah keur lebaran balager gitu, lain balager ari dicokot gitu batu bebeja beda deui atuh. Ya.
Makanya pada waktu itu ada orang yatim, dia kemudian diam di pinggir masjid, lalu kemudian dia belum berpakaian yang bagus, lalu Rasul melihat anak yatim itu. Kemudian Rasulullah SAW menyatakan kepada para sahabat, siapa yang ingin menyumbang, jangan sampai dia bersedih di hari ini. Siapa yang ingin menyumbang pakaiannya? Artinya, anu miskin we zaman Nabi mah, cicing we teh dibere mah. Komo iya mah bu, nu teu kengeng mah, ngahaja menta we. Jangan, ya. Mazalar rajul yas'alan nas, selalu atau orang itu terus minta. Kenapa? Itu akan seperti itu. Tau ngajurungkan budaknya, itu ya siwa tinggal loba duit tinggal. Jeung urang teh bu, urang mah mangga bu teu nanaon nyiapkeun ku urang. Urang mah hoyong sedekah sakitu we, memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Bukan kita menunggu orang meminta-minta, bukan. Lamun ibu ningali nu miskin, bapak ningali jelema nu butuh, dulur bere we sakitu. Tapi kita yang tahu jangan meminta-minta. Begitu aja. Sasi Ramadan tinggal lihat ibu bade lebaran pan ngaguduk jelema teh nya nu beres id teh kan kararieu kitu. Saya da urang teh bingung kumaha atuh ieu teh Pak. Ari teh dibere kumaha. Tapi ari dibere ieu teh menta manehna teh. Mata kayak wartosan kanu eta kanu nyungkeunan caricing we kitu da insyaallah dibere kitu lah. Ya maksudnya caricing we di sisi gitunya. Tapi kalau kita begini apalagi disuruh, nah itu seperti itu. Ya. Saya baru tahu apalagi Ibnu Qayyim Az-Jauziyah dia keras sekali dia. Anak yang disuruh meminta-minta pada waktu Id maka dicabut berkahnya oleh Allah di keluarganya, begitu. Imam Syafi'i ada yang lebih dari itu. Tong dibiasakeun budak dibawa ka ondangan. Tapi biasakan budak dibawa kanu maut. Sabab budak lamun loba dibawa kewenangan, dia berpikir bahwa hidup itu glamor. Tapi kalau dia sering dibawa kepada yang meninggal, bahwa dirinya akan kuat tauhidnya. Sampai begitu. Ini pendidikan anak juga. Ya. Kartos ibu, jadi lamun ibu bade masihan, bapak bade masihan kawargi, sawias teu kudu diabringkeun budakna. Pasihkeun ku urang. Ngarah urang jadi amal soleh sakitu. Teu ngaruksak tahniah. Kapungkur mapanya bade boboran pan dikulilingkeun sangu teh nya di lantangan da teu nyungkeun teh dikulilingkeun teh tinggal ti isuk-isuk teh nguriling kete jam 3 teh eta teh sangu nu eta teh jeung daging nu eta teh urang balik deui eta teh siga daging nu urang ieu teh Pak nya tinggal talina sarua nang geus eueuh samaraan puguh atuh da dikulilingkeun atuh 3-5 jam geus beak atuh bae senekeun bae teh barokah ngaranna balik deui ka urang. Ya, berkah itu begitu ya. Maaf ini Bapak Ibu dan jangan sampai ustad meminta kepada agnia, jangan. Kuduna nu beunghar inget yen ustad teh butuh sakitu we. Sumuhun gitu, ulah nepikeun ka amal ustad teh beak. Naon kusabab teu diperhatikeun kudu beunghar. Ulah kitu atuh. Urang nu kudu respon. Ya ustad ieu mere ilmu ieu ka urang ngapoe, maknya urang teu respon. Sakitu, ieu mah jadi ngadaguan ustad we. Ya, kenapa? Karena itu. Lain ustad di dieu lain. Ustad di dieu mah teh pati beda. Ya. Tama nu ngadaguan eta kurban teh gini kan. Panghadena anu nampi kurban teh anu teu menta. Calik we Bu. Aing hayang hebat ya jadi peperihun mata kurban atau sana. Abdi jadi mustahik terbaik kok sana. Akhirnya dia diam Bu. Sampai dia bertahan. Lain geus mareunang manehna jam 5 can menang daging. Haban we kieu aduh kenapa urang can menang wae. Da bongan teu ka ditu atuh sana. Pan urang hayang jadi mustahik nu pangheda hebatna atuh. Kata Rasulullah al-qani katanya. Yang qani itu diam tapi sadiberena. Tapi udah urang teu kuat lamun eueuh nu mere wae teh sana. Akhirnya tungtungna jam 5:30 nyusul ke panitia teu kuat. Jadi intinya itu. Jadi mazala rajul yas'alun nas, apabila orang meminta-minta terus tetapi dia itu tidak tahu bahwa ternyata yaumul kiamah, maka seperti itu. Loba sedekah tapi tong ngadangkoan dipenta kudu butuh sakitu we. Eta nu hebat mah. Jadi lamun ibu bapak gaduh zakat tong ngadaguan dipenta kudu hideng we. Ngarah anu menta teu era. Kan gitu. Talabora bu anu menta teh daluh era teh tibatan nu mere. Nya. Jeung atuh ustad pangnyandakeun cenah. Era cing teh. Era cing teh. Atuh da ku ustad mah moal eraeun. Heueuh urang ustad nu era.
Nah, makanya Umar itu hebat. Beliau itu zakat dipasihkan. Tasnya. Kenapa Umar dikirimkan oleh Anda? Supaya Anda tidak malu untuk menerima dari saya. Eta hebat nada gitu, Bu. Ya. Kemudian yang selanjutnya, lupa berdoa fi yaumil id. Ya. An-nisyanu du'a fi yaumil id. Orang itu sengaja melupakan doa. Naon sababna bakat ku bungah jadi pohong doa. Hapen we balak kecerakan lain ngadoa. Ngadoa tuh. Tadi mah tahniyah, ya beda di doana, Bu. Beda di doana. Kenapa? Karena doa yang paling hebat yaitu pada waktu orang itu lagi bahagia. Lihat Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kemudian dan di Fathul Bari sudah dinyatakan bahwa ternyata doa yang paling hebat ketika orang mendapatkan atau ketika mendapatkan faiz, kebahagiaan yang luar biasa. Pan id mah barhagia sadayana lamun ngadoa teh aduh buat teh diijabah. Dulu saya lagi di pesantren ingat guru saya kalau aya santri nu teu uih teh dipanggil jang kadarieu senajan tos salat id teh Pak ngajajar deui kitu. Eta teh kupun guru teh dikitu dicabakan didoakeun ku anaknya sing sarukses sing jaradi ustad cenah. Eta dikitu Pak eta teh. Saya baru tahu ternyata doa ketika selesai id itu diijabah. Itu diijabah. Kenapa? Karena lagi aktif endorfin. Endorfin lagi bagus. Endorfin lagi bagus itu connecting dengan Allah lagi hebat. Terjadi kolaborasi antara jiwa dengan ruh. Dan itu ternyata lagi doanya diijabah. Lamun ngadoa nuju rudet beda. Jeung ngadoa keur loba duit segera sok cobaan. Ibu nya lamun ku caroge digolosoran 2 juta sapoe. Da teh ngadoa teh ngaberebet atuh. Bapaknya jazakumullah khairan katsira, bapak cing sehat panjang umur. Wah eta teh. Tapi ibu, tasna ya resiko 5.000 sapoe jo. Boro-boro hayang ngadoa apa jo ka dieu we. Pararoek atuh bun ningali warung ge. Nya. Tah eta. Kenapa hormon endorfin? Ustad kemarin neranginnya kalau tidak salah bulan yang lalu. Jadi ngadoa anu hebat keur puasa mah hiji nuju sahur karena terjadi neuron eksotin. Yang kedua ketika lapar total ketika siang hari itu karena terjadi golden fasting. Dan yang ketiga ketika hormon endorfin itu aktif yaitu ketika bahagia. Itu doa paling bagus itu di bulan Ramadan. Ya, satu ketika neuron exotin yaitu pada waktu sahur. Yang kedua ketika golden fasting, lapar total. Jam berapa itu suka ada lapar puncak. Jadi ningali ieu teh urang teh keur puncak ningali ustaz teh siga channel Elizabeth. Ya. Eta alhamdulillahnya. Bu alhamdulillah urang banyak masih tiasa tolabul ilmi. Ya batur teh geus pararait ieu teh sabenerna mah. Ustad geus pararait ieu teh Bu teh. Pangaosan teh tapi urang alhamdulillah aya keneh waktos mudah-mudahan we sing janten kiparat dosa. Ya. Jadi itu lupa berdoa. Doanya apa Ustad? Bebas. Guertas atau guermansus kata Ibnu Qayyim, guermansus artinya dibebaskan oleh kita. Ngadoa naon we? Bojo, Bu, gabrug sok kada satahun sakali. Banyak ceurik hareupeun bojo sok teu naon. Gabrug ku salakina teh. Ceurik jangan. Panaha ceurik bae satahun sakali papeureun unggal poe tara. Lebaran hayang ceurik we atuh cenah menit teu meunang. Nah, kenapa? Kada jeung dikeresakeun ieu hari unggal poe ge da alus atuh. Nah, mending ngadaguan lebaran dak ceurik teh. Karena emang di sana terjadi hormon endorfin luar biasa. Sampai kapan? Kalau dalam riset internasional itu sampai maghrib. Coba banyak bahagiana duwi ka maghrib darinya. Lepas maghrib teh Pak jual beda di hati teh Bu. Asli teh jual beda di. Isuk jual tanggal 2 we. Tanggal 2. Jual di dieu teh beda deui Bu tingali. Ninggal jami tanggal 1 da barungah sadayana tuh. Tanggal 2 jual ka tingali rarudet. Mun duit geus beak tah can piknik can kalaksanakeun jadi sagala mumet deui. Jadi akhirna kumaha kitu. Makanya nuju hebat mah kitu tah, nuju bahagia, Model ngarokok teh gini kan. Ngarokok lamun tara meuli eta teh sok bahagia. Matak anu ngarokok tara meuli mah eta teh moal asup nikotina kana paru-paru sabab aya hormon endorfin kahalangan. Jadi rek asup kana paru-paru kahalangan ku hormon endorfin naon sabab ngarokok teu meuli ta eta. Sun. Sahur simkuring. Aya nu nyebatkeun orang kesehatan, usad da nu ngarokok ge aya panjang umur naon nu tara meuli kitu. Ya. Jadi bunga gitu ngarokokna teh bunga. Batur mah kudu ngamodal ieu tara bunga da gitu.
Tapi awas Pak, anu leuwih ngabungahkeun jalmi leuwih bahagia sakitu. Leuwih bahagia sakitu we, leuwih panjang umurna. Nya, leuwih panjang. Usah dia raos kopi teh moal seueul kana angon. Yang bener sih, usah tarakan, sok usah cobain, tuang kusi leut kusim kuring teh bu, kopi eta, beres nya paraos kana angen, tuh naon, begitu mayar 80.000 jos, nyo angen kadieu, oh iya cing teh, jadi nu mau masalah malin kopi na mayarna eta, 80.000, tapi lamun aya nupang mayarkeun mah moal teh, bahagianya, ya. Kemudian yang selanjutnya, ya, yang selanjutnya adalah apa? Dia mendahulukan takdimus silatul ghair li ghairi abawaihi. Mendahulukan dia bersilaturahmi pada orang lain sedangkan orang tuanya dibiarkan. Open house keur batur ari kolot teu dilongok. Nah aja mah enggak batur heula daratan. Itu di lemur. Bisi ngadagoan kolot. Assalamualaikum, aa. Pada uih moal engkewe masna. Ieu seueur tamu heula, deuh eta nepikeun. Kolot teh jo 3 dinten eta 2 jam pikun. Mohon aya nu kasimkuring. Lalu dia lupa anaknya. Kenapa? Oh kitu cenah nyatukeun bae mentingkeun batur mah sok. Nyakeun bae mah iraha we cenah teu balik kitu naon ceurik kolotna. Akhirnya apa? Begitu 2 jam dari sana ibu nelpon lagi, itu masna, poho sagala, akhirnya dia pikun. Begitu disumpingan, geus teu inget ka budakna. Ruksak tahniah teh kitu. Nya, ka kolot heula. Tong wakang ngunyuwi ka mamana, itu kolot bisi ngadaguan urang. Ya. Minimal lamun bapak teh di jalan atau gimana, telepon dulu, video call dulu nanti. Kenapa? Itu lebih penting. Karena apa? Karena kita mendahulukan orang lain daripada orang tua itu merusak tahniah. Merusak tahniah. Sok datara unggal poe. Ya. Pa urang ka dieu heula we, engke mah heula. Tu mah ngadagoan. Kene mama cenah loba waktuna, lain beda bungahna, tanggal 3 tanggal 4 geus beda deui bungahna. Bunga teh tanggal 1 gitu kan. Sampai anu dihalangan ku salakina, tong wa ka kolot cenah. Ieu urang ka dieu heula tinggal lobarekan cenah ieu di pagawean. Cenah. Tapi engkewe kolot mah. Akhirnya apa? Inungna teu dihargaan. Padahal anu ngahargaan ka Allah teh inung bapana. Ini jangan sampai seperti itu, jangan. Ya. Makanya usah sering sampaikan hadis nu ngahalangan bakti ka kolot kusabab bakti ka salaki doib hadisna. Doib itu hadisnya. Itu cenah mah teu damang keun bae cicing da taat ka salaki teh gede pahalana. Akhirna indungna teh dugikeun ka maut. Saurna eta teh cenah masuk surga perempuan itu. Hadisnya paling doib itu. Itu hadis paling doib itu. Kenapa? Dengan dalih taat ke suami tapi orang tua dikesampingkan. Gak boleh begitu. Gak boleh begitu. Mengpeung aya keneh geus teu aya mah teu nanaon. Ya, mengpeung aya keneh. Tabu itu ajarkeun kamu rangkali. Ajarkeun kamu rangkali. Ngarah naon siru abaakum wa tasiru abnaukum. Apa yang kita perlakukan kepada orang tua nanti anakmu akan sama memperlakukan Anda seperti itu. Anda seperti itu. Kartos nu gageleuyeungan we ka luar negeri ari indung bapana tara dibawa. Milu emasna entong mah bisi nyeri awak coba geura. Indungna hayang milu teu meunang. Bade ka mana teteh? Ieu bade ka restoran, mah milu atuh entong mah senang ke pangmeserkeun. Lain hayang dibawana, lain hayang miluna, lain hayang tuangna lain Bu, tapi dihargainya oleh anaknya. Jalmi dina id geus teu ngahargaan kolotna dicabut barokahna ku Allah. Entong kitu. Tong mentingkeun batur, ari kolot diantep. Kene batur mah da mineng papanggih jeung urang. Komo Bu, sapadamelan mah da mineng atuh papanggih, kolot mah tara atuh. Ieu mah balik geura ka lemur. Si ganunya mere 100.000. Teu gede teh 100.000 merena teh. Bawa budak genep. Paraya 2 minggu di ditu. Unggal budakna hayang jajan, ka nenek. Ka abah. Beak nu 100.000 teh Bu. Nya. Dan dipake jajan terus ku incuna. Bu tapi kolot mah anger we tumanina hatena teh tara ngewa ka budak. Masana bade uih anjing cenah bade damal deui heuh jujang didoakeun kumaha. Cing salamat di jalan. Mung ieu teh sing teu gaduh beas.
Kumaha tuh? Nah, itu aya di heler jungsna. Di heler we budak teh. Mawa beas 25 kilo. Ini tinggal 100.000 batian coba Pak. Mawa beas 25 kilo. Dacan daun sampe. Dacan hayam tilu geura digantungkeun dina motor. Rek kumaha? Ieu teh sakieu teh meni asa bakti ka kolot. Nah, meni asa bakti ka kitu. Walaupun maaf orang tua tidak berpikiran yang lain, tetapi harus menghargai keberadaannya begitu. Sok puntennya ya bisi seueur pejabat sahawe anu jabatanana sararae gitunya punya posisi yang bagus, dahulukan dulu orang tua. Keneda batur malah iraha ge papanggih sakitu. Kartos tah nu ngararuksak teh tahniah teh eta. Judulna ge Al-Pasaid fi Tahniyatil Id. Kerusakan yang merusak nilai-nilai Id. Tahniyah di waktu Id. Nah, terakhir. Terakhir. Apa yang merusak? Yang paling terakhir adalah apa? Ketika nanti dia diakhiri dengan kesyirikan pada Allah. Enu syirik. Sok bu ulah yang katingali geulis. Make susuk. Teuneun susuk mah di dapur hijikeun jeung. Nya, jeung katel jeung sinuk gitu nya. Atuh dah yang geulis na mah teh tingali disusuk heula we lebaran. Jos ka dieu. Katingali heran. Ngan mamawa syirik ka Allah. Entong. Cabutan ti ayeuna. Nya anu gaduh susuk sok teuneunan. Teuneun jeung hari ibu udah sakumaha sagelis-gelis nage atuna nya sagelis-gelis nage atuh make naon atuh geus pamasihan ti Allah saayana we teu naon eta mah nu eta teh dengan hayang katingali gaya pedah ti kota mawa emas nginjem heula emasna teh sakieu ngaberebet Idul Fitri lempangna ge dengdek kieu tah. Aduh si Neng nih alhamdulillahnya karek 2 tahun di kota tos reunceup emas padahal nginjem. Tantong katingali hayang gagayaan ari teu boga. Nya tong gagayaan lamun teu boga. Sakitu we. Teu boga mah atos we. Ta eta Bu sakapeung ngararuksak teh nu kari syirik ka Allah. Mangga simkuring eta makantun dicatat. Mudah-mudahan ieu janten amal soleh penutup di bulan Ramadan tahun ini. Dan tadi saya katakan bukan larangan secara total ketika berziarah, tetapi yang dianjurkan itu berziarahnya, tetapi tidak boleh menentukan saja. Ya, tidak boleh menentukan aja. Saya kira itu. Hatur nuhun. Sadayana, hapunten hanu kasuhun, kita pangdi sasi Syawal, kurang lajeng di materi-materi anu salajengna. Mudah-mudahan semangat Bapak Ibu di masjid ini menjadi ibroh dan menjadi kekuatan untuk kita semuanya. Yang sedang itikaf wilujeng cing sarehat. Mugia panjang iswanya sehat dugi katuntas. Insyaallah nanti kita bertemu kembali di kesempatan yang lain. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.